Kang Ibing, kiai hiji-hijina, anu ceramahna deketang kacau. Aing mana pika bingung, ya kiai ceramah deketang kacau. Aduh, gusti aing asa jadi cocodot. Ya. Tah. Urang mieling maulid nabi teh ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Laras tebu. Geus we lah antong jauh-jauh Kang Ibing mangan hiji we. Salah satu jejak langkah Rasulullah yang harus kita ikuti teu meunang dilesotkeun. Hiji we nu utama mah aqimu shalah adegeun salat. Salat, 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 salat. Urang mieling rajaban tiap tahun, muludan tiap tahun, ingin mengikuti jejak langkah Rasulullah. Rasulullah itu dalam keadaan sakit masih ke masjid untuk sholat. Ari urang nu mielingna bari jeung tara sholat, Anda telah menjadi seorang pembohong yang besar. Innama yaftari kadzibal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Sanyana maranehna tukang bohong ini sama dengan tidak beriman kepada ayat-ayat Allah. Mereka itulah orang-orang pendusta. Salat, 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 salat. Kang Ibing malah menceramah di Tabligh Akbar jiga kieu terus terang we sok bunga pacampur jeung hariwang. Ari bungahna yeuh ningali nu hadir meni pinu. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, pira kadar ge ceramah si Ibing. Pinuh siga kieu, bunga. Ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Tapi sok diteruskeun ku hariwang. Hariwangna mah lain naon sok sieun. Lamun aya ceramah si Ibing, pinuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungku. Yeah, di Bandung mah nu kitu teh loba keneh, Pak. Di Bandung mah aya di dieu mah sarua. Meureun da teu terang, tapi sim kuring yakin di daerah dieu mah moal, moal beda. Yeah, Bu, Pak jiga heureuy tapi nyaan, hati-hati ieu ciri-cirina zaman, zaman edan. Teu percaya zaman edan, saksian ku sarerea. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab. Kuburan karamat pinuh kunu tinggal oler. Ari masjid kosong garelo ieu jelema. Anu hayang beunghar, hayang kapilih jabatan, hayang naik pangkat, hayang tereh jodo, tinggal oler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek meni sila. Emah abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing di kebon awi monyet. Ye, ke. Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain sabalikna karunya ka embahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik? Geus sok tingali. Beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh. Aing mere ka embah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk embah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Eueuh ka karunya sia teh ka emah teh. Ari digeureuh-geureuh ngambek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun mah ka Allah keneh. Ieu mah hanya sakadar perantara. Nah make perantara juga jual beli tanah. Kapan geuning urang ge Kang Ibing? Lamun rek menghadap hiji jelema penting, orang gede, pejabat, tara bisa langsung. Kudu ka satpam penjaga. Kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heueuh da eta mah jelema. Aduh aing mah. Yeuh Bu, Pak, adi-adi ceuk ajaran Islam jelema mah KBG sarua. Inna akromakum indallahi atqakum, yang dinilai amal perbuatan iman dan takwanya. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe dibeda-beda. Panjelema mah sarua, teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas. Tedekok, tenongong, tejabrik, tepitak, sarua. Tapi dina kahirupan sapopoe, sok dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana, jelema. Apan ku jelema dibedakeunana, gresok. Tukang macul jeung direktur, moal bisa diuk ngareneng di kantor. Moal nepi ka buluan belut dibeda we anger. Ustad jeung koboi dangdut dina onangan tarabareng, beda, Pak. Dibeda-beda, apan di dieu ge beda, nu dipayun memake kue.
Lu di ditu mah moal sia nepi ka subuh ge. Tanu keprok teh hayangeun ieu. Heukeun bae ieu mah ada conto. Ai teh diomongkeun da ka deuleu. Malah ku beda-beda na jelema mah. Ku beda-beda na jelema mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung pae. Beda ari pupus mah pejabat, orang penting, orang pangkat, nu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah mangga tingali jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngarobrol we mawa keni da paeh eta mah. Untung di urang macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Di Jakarta mah kuburan ge geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas hiji, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas hiji bapa dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Abdi mah teu aya biaya di kelas 3 wae. Bisa tapi sukuna nolol. Teu bisa. Nah, kabina-bina teuing. Atuh meureun kacipta di kuburan jelema teu gableg marancung ceker. Mareke sapatu kelenci. Ye. Geus keun bae ka mana we ceramah mah. Penting marame we. Heudeuh teu make siri mah bubar bangsa aing mah. Tah. Ieu bade naon bapak atuh? Kukulintingan welieur aing ye. Ni asa paciwe. Budak cicing kolot muy. Tah. Sok rek motret nguruh. Tah. Kade Bu, Pak. Ya Allah ya Robi ye, lamun hayang nyaho jelema sarua di mana? Cobi tinggal di lebet masjid. Didinya karasa jelema sarua. Ustad jeung koboy dangdut ngareneng di masjid mah meunang. Tukang macul jeung direktur ngarendeng, iya boleh. Ijazah SD datang tiheula sok disap hareup. Doktoranes ka panerian wayahna di tukang. Encan ngadenge peraturan di masjid. Puntennya anu SD ka palengker. Eueuh. Di masjid mana? Tempo keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam. Imam ruku-ruku, imam sujud-sujud. Sadayana kompak di hadapan Khalik Sang Pencipta. Paduli teuing imam ijazah SD di tukang doktoranes KB. Eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku. Kela SD. Doktoranes moal miluan. Atuh bisa. Ya jiga seuri tapi nyaan lamun geus kitu kunaon arandika kudu make perantara. Hei bapak ustad. Hei koboy. Pejabat. Tukang macul. Tukang beca. Aya pamenta langsung. Ud'uni astajib lakum. Geura marenta ka kami, kami pasti ngabulkeun. Itu janji Allah. Sarana lain gular goler di makam-makam nu teu paruguh wa may yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Jeung teu ariman sebagian daripada mereka kecuali imannya pecampur jeung musyrik. Sedengkeun ina sirka lazulmun ajib musyrik teh dolim nu gede, dosa nu gede. Sakumaha dosa diampura kecuali satu, menyekutukan Allah, musyrik. Nauzubillahi min jalik. Lain kikituan, lamun aya pamenta mah, apan aya ceuk ajaran Islam, wasta'inu bisabri wasolah. Penta, kusabar, jeung sholat, eta nu bener mah. Sok udang tengah peuting, tahajud. Beres tahajud pok ngadoa. Henteu bisa ku basa Arab, basa Sunda, weh Allah mangartoseun. Hayang naon, hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang jabatan, hayang tereh jodoh, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si Ibing mamentaanna ge rada era, Pak. Rek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget eta bari diuk. Warjukni. Warjukni eta bari diuk. Warjukni. Gajung tanyakeun ka ajengan teteh menta rejeki. Warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti bere salat urang paciweuh. Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Ah. Namanya mah kemana wae sholat teh. Sholat, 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 sholat.
Keeng ayo nama, kade orang sok poho, bisi sama bisi. Bahula magening tahun-tahun bahula lamun kampanye, we kampanye. Wah, tisuk nepi ka sore, hidup, hidup, hidup. Ay sholat tohor hente, asar hente, ay sia. Balik maghrib telah lapar, sholat hente. Sholat. Gernu te acan sholat. Tapi singkuring yakin anu hadidi dia mah kabeh ge sok sholat. Meureun. Heu make meureun bisa aya hiji penuncan. Ye lainna naon? Masalakakum fisaqor qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna, naon sababna asup neraka? Maranehna ngajawab, baheula kami henteu sholat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Nu teu sholat catet neraka jahanam bagianana. Kajeun manggil kiai terkenal di luar negeri. Ceramah dua poe sakali, percuma teu sholat manaraka jung tanyakeun. Kade ta, kade kade sholat. Arek kumaha urang tingkatkeun iman takwa. Iman takwa itu sholat rek kumaha takwa na atuh. Sholat. Duh, Bu, Pak. Kulu nafsin zaikotul maut, setiap makhluk akan merasai sakit dan mati. Aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum biburujim musyayada. Maut bakal datang mapagen sanajan andika nyumput dina benteng perkasa. Oh. Ruh gawe pisan ye mah. Nunga ganggu teh lain bebenyit kolot. Cing kumaha lamun urang ayeuna seserian. Ayeuna urang bunga. Umpamana ayeuna bunga. Wah. Bunga seserian, engke subuh kita dipanggil pulang menghadap hadirat Allah, siksa nu terang. Eueuh nu nyaho. Kumalamun ke subuh dipanggil pulang menghadap hadirat Allah. Bayangkeun kumalamun can salat. Wah, ngeri, Pak. Dina hiji riwayat disebutkeun, lamun dina hiji poe kaliwat salat asar, segala amal perbuatan poe eta leungit kabeh pahalana, terhapus. Urang tadi isuk-isuk nulung nu butuh, nalang nu susah, nyumang masjid, nyumang madrasah, kaliwat sholat asar, beak tapahala sapoe eta atau kumaha urang. Cing naon pibekeleun balik, tayeun nu ngeri. Cuman satu rahmat dan pengampunan dari Allah. Rasulullah nu dijamin lebet sorga, sadinten sawengi 70 kali bertobat. Ari urang sok pikiran. Naon pibekeleun balik. Puguh hari ini ngalit di syariat mah. Wah, ya bapak ustad, sorban ngagober, pasti ka sorga, kareka hayang. Tayu koboi gondrong yu, pinuku tato, kanaraka, karek sangkaan. Kajen ting sorban ngagober, ria seetik, naraka nungadaguan. Koboi gondrong, pinuku tato, bertobat, Allah mah pengampun, surga bagiannya. Makana cek simpuringan hiji sholat itu ya lamun urang tara sholat pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat lah di dunya geus karasa baheula basa simkuring pertama kali pisan rek ka Mekah punten abdi bodor tapi haji jeung mineng ka hajina pertama kali pisan rek ka Mekah ku kolot di bejaan kade jalu. Simkuring disebut jalu. Ari jalu teh hanapun bujal aya hulu. Heu kapan diganong? Dipungu hanapun bujal aya hulu nu ngaganong gitu. Tong ka mana wae atuh? Kade jalu. Sagala amal perbuatan maneh di dieu, di lembur, di tanah suci masuk ditemrak-temrakeun pembalasanana. Mimitina mah terus terang we di bejaan kitu teh Bu, nyeung sirikeun hate mah. Asup celik kenca omongan kolot teh bijil celik katuhu tapi sabara kali simkuring ka tanah suci sabara kali ngalaman nempo kajadian aneh nu teu asup akal 100% saya percaya teu bisa dianggap heureuy Mekah Al Mukarromah Madinah Al Munawwarah masyaallah saya loba ngalaman kajadian aneh Pak saya pernah ningali di Mekah aya jamaah haji anggota kloter simkuring malah di Mekah unggal manehna mani cayeuna ngaradak eureun saat. Tapi lamun batur anu mani ngagolontor. Asal si eta mani keur disabun ge ret eureun. Malah gegedor. Cingkang Ibing, panguruskeun ieu kumaha carana saya unggal mani cai saat. Henteu loba omong dipanggil bae di harewosan. Cing inget-inget Kang punten. Gaduh dosa naon urang di lembur nu aya hubungana jeung cai ngagukuk ceurik.
Aduh, rumah saya, akang tak ikir nyawa sok pedit kena cai. Tah, lebok sia. Malah aya nu aneh, Bu. Apan kari ka makama kudu sehat? Da teh sehat mah ku dokter kloter ge moal meunang init. Nah, atuh ka karege bus ka batas kota Mekah, lamun teu sareng mah karek bus ka Bir Ali. Langsung ngagerebeg linglung ya, leungeun teh ngan kieu wae jiga nu ngitung duit. Barang dipapai-papai teh tuh muriding, cenah keur dilemurna sok rajin ngarenten-rentenkeun. Bilih kalaresan di daya tukang renten, eureun sia teh doraka. Ngabejaan we. Kubatur mah dilemesan, moal sia ku urang mah. Tuh, malah taun 84, tah inget hajina Haji Akbar aya peristiwa Mina. 84 mah Kang Ibing ngalaman kajadian aneh, ieu hirup keneh jelemana. Taun 84 mah saya di Mekah, isuk-isuk berang sore, peuting tengah peuting subuh, pagawean si Ibing nganter-nganter awewe anu sasab. Eta haji loba kasih Ibing deui, kasih Ibing deui, meuli asa ringsek nganter-nganter awewe anu sasab. Malah hiji mangsa mah aya awewe anu nyasabna teh urang Libanon. Geulis, Ibu. Eueuh di Bogor ge. Bener. Wah, geus di kebun raya ge teu manggih. Nah, jiga kebun raya itu. Teu manggih. Geulis. Menta dianterkeun ka si Ibing. Masya Allah. Jujur we ka jenting di Mekah nganterkeun geulis mah sumanget. Imahna teh naik di rumah sakit Ajijiah teh kaluhur kana gunung-gunung batu. Ayeuna mah kakara kapikir Mekah teh panas, Bu. Lamun urang leumpang sirah teh ditutupan ku anuk baseuh 10 meter ge geus garing deui. Ieu mah leumpang teu make sendal dina gunung-gunung batu. Nepi ka ngahuleng tah. Kapangih saungna teh kemahna ngakuna mah urang Libanon. Begitu beres, kapangih Kang Ibing balik. Balikna si Ibing sasab sapai sapeuting, Bu. Nepi ka ceurik dina batu tah sisi jalan. Bari ngahuleng inget-inget naon kasalahan kuring teh. Nah, ari brae teh, Bu, Pak, apan tita tadi ge juga Korea kieu ge sim kuring teh bintang film. Jujur we lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter-nganter awewe geulis. Tah ti harita saya kapok, taradek deui nganter-nganter awewe anu geus kolot. Eho, ai nu ngora mah tu da lebar. Yo, keur bae. Da Kang Ibing mah kulantaran kayaknya ngadongeng seutik, kulantaran di dieu nage bodor. Nah, da mangih wae atuh di ditu ge pika serieun. Saya mah inget keur salat eta di hanapun Jabal Gubes. Gelombang kadua datang jelema meuni ngajuta meuni heurin. Salatna nepi ka asa ruku ge hese. Tah hareupeun teh urang Arab jangkung gede make jubah bodas tah tukangeun eta salat. Ruku-ruku, sujud-sujud, cengkat tina sujud poek. Si oreng hulu abus ka jero jubah. Aduh, Gusti. Da kacipta urang Arab sampeana totojer. Mereucek manehna teh isi rek ka mana tuh ka dieu. Duh. Tah aya deui pengalaman aneh. Teuing da teuing nya teuing da ngalaman abi mah. Pertama kali rek init mah di bejaan kade cenah. Ari adat istiadat urang ditu mah urang Mekah jeung urang-urang Indonesia beda. Di ditu mah Bu lamun sepuh cenah diceklan janggot we moal ngambek. Sok di urang mah ceklan janggot kolot. Ditanyok ta urang. Tadi ditu mah kitu cenah asa ulah ditepak bujur. Aye di cepengan janggot mah teu naon. Aye simkuring mah jelema lenger. Dibuktikeun ta. Jam 10-an isuk-isuk lah jam 11 berang. Hareupeun kantor pos deukeut Masjid Jin. Ti ditu aya urang Arab jagung gede make jubah bodas kuring ti dieu kaitukeun. Janggotna teh panjang, cilang-cileung geus sasaha. Wah, cobaan sia nekat de urang mah. Geus pareup-pareup kerewek we. Assalamualaikum Haji. Ai celenggeung teh, Kang Ibing abdi mah urang Bandung. Waduh era. Nah, siga heureuy tapi nyaan intina aqimu shalah, dirikanlah salat. Keur naon urang meeling muludan ari salat ditinggalkeun? Percuma. Ayeuna mah aneh. Lamun tadi isuk-isuk lebaran, apan urang teh sibuk, anu mawa rantang, nu kami toha, nu ka ditu, nu ka dieu. Beurangna lebaran, repeuting tuluy salat subuhna, sepi masjid.
ditaruskeun teh ka Bapak DKM, rupina mah cara pekene har. Aya itu parentahna aqimu shalat, dirikanlah salat. Tapi teu nanaon teu salat ka cara pekene mah. Eueuh ah. Teu salat. Paingan Rasulullah ngajarkeun ka urang didik salat mah sejak anak umur 7 tahun. Supaya naon? Salah satu hikmahnya supaya biasa. Da sagala ge lamun dididik ti leuleutik diajar ti bubudak, insyaallah sampai tua terpatri teu bisa lesot. Conto teu kudu jauh. Tah si Ibing. Lain kiai, lain ajengan, lain ustad pila kadar ge bodor, tapi geuning alhamdulillah hasil didikan kolot, lain sombong. Dididik ti leuleutik diajar ti bubudak tah ku inung, ku bapa, ku nini, ku aki, dahar sangu, alhamdulillah. Umur ayeuna geus 60-an taun daharna kejo kene. Lantaran naon didikan kolot. Sok urang baheula lamun ku inung bapa dididik dahar jukut ti leuleutik. Dinu hajat teh namru we jukut. Taya contoh didikan kolot nu salah. Mun aya budak cirik ti peuting, supaya repeh didik ku inungna. Hayo jempe. Ulah cirik peuting, tatangga ganingeun, eta nu alus mah. Apan kolot urang masalah ngadidikna. Budak sirik supaya repeh disingsieunan. Halik sia jurik ta. Mimiti sia ngacaprak. Rek teu ngacaprak kumaha da inungna ge can kungsina da jurik. Aya ucing mah disada di luhur kenteng, tah ditumpakan jurik. Geus puguh ucing beger. Cing ciptakeun ku urang sing tenang, arek naon jurik tumpak ucing. Angkot loba bemo aya, ojek ngebegbreg. Beca pabalatak der tumpak ucing apan sidik jurik teu gableg ongkos. Aya manu Korea kue ngaliwat ku kolot urang mah digebah bait ka Sabrang ka Palembang, naha urang Palembang dikorbankeun. Kumara mun ceuk urang Palembang kabaranang siang ngagunuk sia jurik di dinya rek naon. Urang mah budak ngaliwat kana batu gede, tangkal gede, der dididik. Eta ulah kitu. Para runtannya nu ngageugeuh di dieu. Bilih ka sepak, bilih ka tajong, ieu putu bade ngalangkung. Tuh nyebutna ge putu lain jalabria. Naon akibatna tingali we budak di urang. Umur 10 tahun hayang kahampaan kana poek geus teu wani. Lain kikituan atuh. Di urang mah jurik digedekeun ai ka masjid hese. Eukeur mah eukeur dina TV eneh teh loba jurig teh. Dina acara ieu jurig. Ya Allah, si Ibing mah wanian kungsi hiji mangsa mah hayang ngetes. Ah. Jam 12 peuting, jam 1 peuting di gedong kosong, Pak. Sorangan mah batre we wungkul. Baiklah kumangke cik urang teh paling kana koran pelawak dia akan jurig. Sorangan we ka gedong kosong wani jam 1 banian, Pak. Datang sorangan sepi unaon, tapi bener. Aya selengseng bau nu teungeuna. Dituturkeun ku Simkuring, kamana ya bau jigna terus papai. Eureun dirinya di baterean, bener tai ucing. Yo. Kitu deui salat. Lamun dididik ti leuleutik, diajar ti bubudak, insyaallah nepi ka kolot, matri hese lesot. Balik ti luar kota jam 4 subuh teu kuat ku tunuh duk sek sare karek saparapat jam geus adzan. As-shalatu khairum minannaum, meletet mata da geus biasa. Coba lamun salat mimitina geus kolot loba gangguan. Arek salat subuh listrik pareum aliran, wah jeung tunuh jeung poek jeung lulungu meniriweuh cupu capa neangan tasbe. Mana tasbe teh, ka mana ye tasbe? Ari geup indung budak. Mana ye tasbe? Ari geup. Iye we heula sementara mah. Kaberangan atuh. Padahal meuhug mikir ka jeung poek ge mah tasbe gede-gede teuing. Cicing budak tong milu seuri ieu mah urusan tasbe. Ayo salat. Ini yang utama mah. Lamun eudeuk oge cekang Ibing sok catet. Taroskeun kajeun ka Bapak Kiai mana ge. Di mana salat beres? Taraneangan dukun, waduk teu percaya ah. Komo tukang pelet aing mah teu percaya pisan.
arek percaya kumaha, tukang pelet, tukang pelet. Di dele ti pamajikan tukang pelet juga gegetuk. Dek nanahaon saya gitu marah miping. Inung, jung, sing selamat. Alhamdulillah, siga heureuy tapinyaan, 62 tahun, wallahi can ngajaran di letak juring. Teuing pahit meureun. Tapi saksian tak usararea, wani juring ngaletak, demi Allah diletak deui sia. Sok juring, letak ku sia aing malam Salasa, sia diletak ku aing malam Minggu. Malam Minggu mah juring geus sareungit. Da nya, tah, para juri, para juring, tah para hadirin. Nah, jadi para juring itu kemana wae teh. Tah. Kitu atuh. Heug salat anu bener tah ini dasar utama mah as-shalatu imadudin. Salat teh tiangna agama. Atuh nu teu salat mah sarua wae jeung secara teu langsung ngaruntukeun agama. Arek naon urang atuh ayeuna muludan rajaban bari jeung tara salat mah salah. Salat. Didik sejak kecil, ajar tibu budak, barudak supaya salat. Ini baru yang utama. Ye mengikuti jejak langkah Rasulullah mah. Hayang inum tapi era ye, era teuing. Oh. Tu kumaha pikeun ngadengkeun ceramah ronyok dina tembok. Ya di kolong lega pak tuh. Alhamdulillah Kang Ibing, saya sholat mah rajin kehela dari orang mah sudah bingung lain anak dia ayo kakarak sholat lamun mengihkan nyeri diputuskan ku kabogoh tengah peting hudang tahajud ngederek-dek bijil cimata Allah. Gusti nyeri abdi ku si Eti tah. Sia. Meunang we Eti anyar cul teh salat deui. Oh urang teh panbu ari keur aya aduh da eta kabita. Lamun ngaos dina riwayat eta Sayidina Abu Bakar Siddiq lamun bade salat ka masjid neme ge abdas raraina tos pias. Pucet kaluar karinget pananganna ngadegdeg ngeleper. Eta teh unggal bade ka masjid nemega abdas ditaros ku salah sawiyo sahabat ya amirul mukminin naon margina salira upami bade salat ka masjid nemega abdas tos pias diwaler ku anjeuna nyaraho maneh ayeuna kaula rek ngadep ka saha Allahu akbar tingkat keimanan yang maha hebat cantang tuh bapak ustaz ge tiasa kitu ayeuna pak dina perang Badar salah sawiyo pahlawan Islam ka panah nancep jero dicabut nyeri da make ruruhit. Nah, indah pak ieu tingkat keimanan zaman baheula, hari waasna ayeuna mah moal aya. Wah, urang mah boro-boro kitu. Sup ka masjid salat 2 rakaat. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, hanya Allah. Nu sajana mah leutik PBB rapat RT beas, pamajikan mitoha babenyit leutik hilik kabeh. Yang penting satu, Allah. Ai urang kumaha? Sok sup ka masjid. Salat 2 rakaat. Allahu Akbar. Aduh, senal poho. Tapi da tadi teh katindihan senal hideung. Nya kamari ge eueuh sabeulah. Mangga aing anyar muli ti Bogor. Heh cobalah mun dibawa ka jero. Heh da jeblog. Bungkus ku plastik. Ah tapi da moal naon sami Allah, ka mana ari sia? Coba lamun keur mangih ka nyeri keur meunang musibah sigana aya bom ngabeledag di gigireun ge moal kadenge piraku atuh urang téh kitu wae makana salat ini yang utama alhamdulillah Kang Ibing saya salat mah rajin kehela tong waka atoh fawailul lil musallin cilaka maranehna nu migawe salat nyaho nu sok salat bisa keneh cilaka komo nu tara mah tiga berusaha langsung musok sholat bisa keneh cilaka anu kumaha alladzina hum an sholatihim sahun ialah mereka yang lalai dalam sholatnya tabu pak kade bisi urang kasup lalai kasup taledor ari nu disebut lalai teh beda jeung poho ari poho mah teu nanaon da poho
urang keur puasa, poho nginum, henteu batal, teruskeun we da poho. Tapi sanajan teu nanaon, teu dosa, nu disebut poho teh anger bahaya. Geura sok bapa, ti dieu angkat ka kebun raya Leumpang, poho teu dicalana. Henteu dosa, ngan gila. Jol ngagidi gue. Ditanya ke batur teh duaan wae, Pak. Mun mawa budak gitu. Ye, geus keun bae ka mana we ceramah mah. Seuri tapi mikir. Ari nu disebut lalai dina salat antara lain, inna salata tanha 'anil fasa'i wal munkar, sanyana salat nyegah tina pagawean keji dan munkar. Dina hiji riwayat disebutkeun lamun jelema nu sok salat, salatna teu bisa nyegah tinu dilarang ku Allah, bukan bertambah dekat dia kepada Allah, bertambah jauh. Ai salat rajin tapi bertambah jauh kepada Allah. Karena apa? Salat-salat nu dilarang ku agama dilabrak terus. Salat-salat nipu jalan terus. Salat-salat ngabangsat beuki. Salat-salat ngomongkeun batur jelas. Tah yeuh ngomongkeun batur tah, Bu. Kunaon make Bu? Di luar negeri mah sok ngomongkeun batur teh ibu-ibu. Di luar negeri mah aya di urang mah sarua. Bari arisan, bari balanya, lamun teu ngomongkeun batur ngaradak jeding. Sagala diomongkeun, tetangga ngabangun imah sa RW nyaho kabeh. Nepi ka nyaho nyicil bahana. Aya tetangga geulis ku geulisna anyar pindah diomongkeun. Ucu resep ningali ibu eta yang baru pindahnya meni geulis, nyanya meni siga putri ngan hanjakalnya tamimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis, ari salakina meni jiga perah bedog. Har aisia. Madengekeun ceramah Kang Ibing, balik ti dieu tarohan si Ibing diaromongkeun. Ucu ti kadeukeutan mah jiga monyet kajeun. Lamun urang sok ngomongkeun batur teh kade wailuli kuli humazati lumaja, cilaka setiap orang yang suka mencela dan mengumpat, cilaka. Matak lamun rek ngomongkeun batur ingat sareng Kang Ibing, ditahan we. Aya naon euceu? Geus. Laina naon bisi kieu? Aina ngadengikeun ceramah, aina unguk-ungukan jiga nu heueuh, balik ti dieu dar ngarobrol. Tah kadenge urang sok ngomongkeun batur nyai doraka. Nya geuning euceu teu meunang nya. Nya. Matak dari mulai sekarang ulah ngomongkeun baturnya ceuk. Nya ulah ah, ulah jiga si ibu itu tuh. Aisia. Salat-salat, mabok selebor jalan terus. Kade eta? Ye mabok selebor kade ye ulah nepi ka asup ta ka Bogor. Ya Allah ya Rabbi, Kang Ibing mah kabisi aya pemuda di dieu nu sok mabok di selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak polisi jeung bapak kiai benten. Bapak kiai mah anak muda. Jangan suka mabok, eta teh haram, sumuhun terang. Jol bapak polisi, jangan mabok, itu melanggar hukum. Iya, tahu. Lain kitu ka budak ngora mah sah turut mah jangan koboi. Adi-adi barudak ngora bisi rek mabok, heeh, jung ta. Eta ustad. Oh si Ibing manian akajeun, tanggung jawab bisi rek mabok, mabok, jung, cek si Ibing. Asal syaratna hiji, tong kapangi ku jelema. Tah. Mentak lamun rek mabok neangan ulun jelema di imah kosong. Bawa minumanana kunci sorangan. Cek si Ibing boleh mabok ulah kapangi ku jelema. Eueuh jelema, eueuh, nginum. Awas tong kapangi ku jelema, nginum. Memeh nginum tanya heula, aing jelema lain. Jelema kapangi keneun tong. Kumaha lamun kieu asup di imah kosong? Eusa eueuh nginum. Memeh nginum tanya. Aing jelema lain. Lain aing mah monyet. So, mangga geura marabok monyet. Jelema mah ulah monyet mah bebas rek naon mah tahan monyet. Ya bisa aya barudak ngora anu sok selebor sok mabok, entong nginum pel beka, entong mah kitu lah lebar duit, arak segala Jennifer entong lebar. Bisa hayang-hayang ting mabok di bejaan Kang Ibing, ke bubaran tina ceramah ieu, praktekeun. Bisa hayang mabok mahakan teh kotok. Tong loba ting setengah ember insyaallah mabok. Jaba ku polisi mah dina naon? Mun ditanya goler kunaon ye? Darti kotok Pak, enggeus. Eueuh, nu darti kotok dibui.
siga heureuh tapi sok pikiran. Nah, urang ka bina-bina teuing. Kade. Tah. Kemudian salat-salat neangan rejeki anu teu halal dilabrak terus. Tah ieu nu ku simkuring rek dititipkeun mah. Neangan rejeki nu teu halal. Margi Rasulullah pernah mengingatkan, saya ati zamanun ala nasi layu balil mar'u ma'akhoja minhu aminal halali aminal haram. Menurut Rasulullah bakal datang suatu zaman di mana orang mencari rezeki tidak peduli halal dan haram, yang penting hasil. Moha cirina zaman ayeuna nya bu, ayeuna mah waranian tingali berita koran, tingali dina TV berita bangsat umah poe aya. Timiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya. Sigana jelema jaman ayeuna lamun teu maok nyeri awakna teh. Taya dongeng ye, dongeng bangsat. Ieu mah dongeng. Ieu dongeng bangsat. Bangsatna bangsat kalapa. Ari malingna tengah puting, trekel naik kana tangkal kalapa da sepi. Keur di luhur ngalaan kalapa, nu boga tangkalna kaluar, barang ret ningali bangsat langsung ngamuk. Hei, keur naon maneh? Eta bangsatna henteu gugup. Kalau ka unggeuk bari nanyakeun, bari tumaros pa dupi jalan ka langit ka dieu. Nubogana ngahuleng rek ka mana ari sia. Geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal jaman ayeuna yeuh, kade. Buah ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rezeki teu halal, tah anu disebut suap menyuap, sogok menyogok, kade. Ayeuna mah hayang lancar gawe, hayang kapilih jadi anu duit teh. Hayang ieu duit geuning sok aya, alah ibing, ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu ye. Contoh di hiji kantor. Geus kantorna mah naon lah, ngaranna CP Brekbek. Atawa PT Adu Glajer. Si ibing boga jabatan penting. Aya jelema penting mah tanda tanganna mahal. Jol hiji bapa. Punten Pak Ibing nyeunkeun ditawis ieu serat. Mana? Kuduna mah beres. Tret. Kuma cek si Ibing, aduh gak bisa cepet-cepet nih, 2 minggu lah. Aduh Pak Ibing udah seratna bari dianggap pageto, oh mal bisa. Kahiji pegawainya lagi sibuk, kedua usum hujan, katilu encan usum duren, kaopat monyet tekok, kalima cucurut monyong di teangan weh. Aduh atuh Kang Ibing sing hawatos lain teu hawatos teu bisa, aduh nyungkeun tulung teu bisa. Tuli ngeluarkan amplop, nyungkeun kebijaksanaan pak, ieu mah etang-etang kanggo meser monyet. Ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si Ibing, sebenarnya mah berat tapi tong loba omong ieu. Lamun saya si Ibing wani sogok menyogok, wajaran Islam diancam ar-rosi wal murtasi finnar, nu nyogok jeung disogok asup sia ka neraka duanana. Hati-hati cek basa Inggrisna mah be careful. Terang ibu be careful. Adina bicio bicio, bimimin, be careful. Jaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri. Aibing ieu mah lain nyogok, da saya mah teu menta. Di mana sok ayeuna disogok menta? Aya nu mani nyarita, sogok abdi sok, sogok jol cebe ku awi. Ayeuna mah tong bapa-bapa, tah ieu ibu-ibu. Ibu-ibu mah kaum wanita, istri mah lemes perasaanana. Wantun ibu nyarita kitu ka bapa budak. Sogok sok. Ya sogok sua. Belum lagi kululah min nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari rizki yang haram, api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya. Lamun urang dari rezeki nu haram, maling, nipu, korupsi, suap menyuap, jadi daging bagian neraka jahanam. Kumalamun kadahar ku anak urang. Ieu nu ngeri mah. Bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak? Tega ngegebruskeun barudak. Rek kumaha urang jadi budak boga budak soleh dari para banana ku rezeki nu salah. Ibu hoyong gaduh putra soleh. Ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain. Sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh, urang lieur nepikeun talata. Jang soleh, bejakeun ka uas soleh. Isuk di daguan di imah mang soleh jeung aki soleh. Kade si soleh jeung si soleh sampeur. Cek nu dititah teh hidup soleh cen beunus. Tuh. Nah, ieu
Tak enak bagian akhir ceramah nges tong panjang ting. Ya seur sepuh nuni ngalian erloji. Oke, sekedap deh pak, kagok. Bagaimana caranya supaya orang ulah tiga berus neangan rejeki nutuh halal di zaman yang begini manges lah sing palalin tersyukuran weta sakur binikmah waskuruli wala takfurun mangkasal lukur ulah kufur nikmat la in syakartum la ajidanakum, kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan, wala in kafartum, tapi kalau kufur nikmat inna azabillah sadid, azab dari Allah itu berat, orang mau kuat. Salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur paribasa Sunda tungkul kasempur, tungkul kasempurna. Ya ingat gue, aing ka imah mitoha tuh. Aduh Gusti, kumaha itu tebu pugu, jadi ingat kasempur. Soalnya dia teh nyimpang. Aduh Gusti, tungkul kajukut, tangah kasarapan. Hartina hirup mantong ningali wae kaluhur baningkeun ka hanap. Da melihat ke atas terus melain syukur hawa nafsu. Ngabanding-bandingna kaluhur. Batur mah imahna gedong gede. Saya mah jeung heurin jeung bilik. Tong ningali kaluhur tingali ka hanap berapa banyak orang nu can boga imah. Anu rumah tangga anakna 5 genep masih keneh caricing di perumit perumahan mitoha. Tinggal ngadaguan diusir. Batur mah gaji sebulan bisa meuli motor tingali ka hanap. Berapa banyak sarjana ge yang nganggur. Anu candi gawe, apa tuh bersyukur? Khusus ke ibu-ibu, kaum wanita, wanita, karena pengaruh wanita mah gede. Yuyina linnasi hubus syahwati minnan nisya'i. Dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat pada wanita. Tuh ibu, mata kelamun caroge, lamun salaki, ngereret, tinggalin nugelis, entong sok ngambek. Malah mah kudu bersyukur. Alhamdulillah, nuhun Gusti, ini salaki abis ke normal ke neta. Ketibatan ke salaki, ayo we, ngereretan mebikang berat. Menang ningali nugelis, menang sekali eta dari Allah, 2-3 kali jangan dari setan, sekali we aduh gelis, Allahu Akbar, ngeus taruh kadua anu teu menang, dimana imahna nyata eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pas salaki batur mah mangmulikeun kongkorong bapa sekali, pas salaki batur mah imahna geus dilotengkeun, pas salaki batur mah geus ganti mobil, pas salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri, pas salaki batur mah, pas salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tu bapa salaki batur mah kawin deui. Nanya ari bapanya ngeunaheun. Paling ngecek bapa teh sebenarnya mah embung mah tapi ya terpaksa. Atawa lamun aya salaki batur maot kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios kacaroge, tu bapa salaki batur mah maot. Nanya bapak menirup kene na arisia. Ya ulah ngabanding-banding jelema masih lisang ka wungkul si A nyangka B, B nyangka C, C nyangka D jeung satrusna hese dari sini sangka mah Kang Ibing buka babaturan di Bandung ngorak kene paling kolot ke umurna 45 tahun tapi benghar napa Masya Allah tanah ratusan hektar tilain bohong. Pabrik nama di Jawa Barat ayah sampai ke Sumatera, Lampung, Padang, Palembang, Medan. Benghar, mobil anyar ngajajar, villa di ditu di dia. Lamun gering diop namana luar negeri. Jepang, Australia. Mentak basa pangi Kang Ibing nanyakan, ngena siapa jadi jelema benghar, oi geringnya ke Jepang. Apa jawabnya? Alah Kang Ibing, saya mau di Jepangnya di rumah sakit. Tinggal ikut dokter, saya mah ngerokok mesti dilarang. Kopi mesti menang. Uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang. Anu hasil temenang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan, nah hulang, nah kernaun loba duit segala temenang, mending siga urang penghasilan pas-pasan segala menang, kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jajodok, taraje, hakan kabe, taraje teh ibu, cerma benghar madaharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna, ah urang 4 sehat 5 sibuk. Coba nu benghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anya da loba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya kene, angon kacang dingin. Nanti malam masih ada, angon kacang juga. Isukna saat keun nepi ka hideung, angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan geus terus. Jelema benghar mah eta bubuahan ge muni lengkep geuning aya apel, aya anggur, pan urang mah limus digorogot. Jeding-jeding kana bibir. Ye.
Allah mah maha adil. Mata kurang kudu bersyukur ge. Ulah boro-boro rejeki. Eta penyakit ge geus meunang atur. Jelema beunghar loba duit. Percaya henteu penyakit nanang tang duit. Jantung, liver, kanker. Sakali ka dokter ratusan ribu, jutaan. Jelema leutik, panghasilan seutik. Eta penyakitna irit, bisu. Remehun. Paling berat hapur. Aya di dieu nu geus ngajual imah gara-gara raromehun. Eueuh. Ka dokter ge tara, rek naon ka era-era. Sok ibu lamun ka dokter ditaros ku dokter kumaha ne malan. Sakit apa, Bu? Ini merarome. Naon raromehun bahasa Indonesia na? Paling ngecek dokter, oh merarome mah gampang, menggusruk. Nanti juga menyager. Oh, naon kemana di mana ya kayak ngebahas raromehun? Taena penyakit hapur. Penyakit hapur pan ubarna ge gampang digosok ge kulaja cager. Teu cager antep sina belang. Palingnya tatang anu nanya, pantos lah mi janten meong tutul leus. Urang ke sieun-sieun teuing. Ya, Allah yang maha mengatur rezeki. Rezeki mah ulah sieun, Bu. Ulah. Ulah sieun rezeki mah. Masya Allah, Kang Ibing mah ngahuleng. Lamun ningali di Beti Sumedang ka Bandung jam 10 peuting, eta nu dagang awi di rodaan disurung leumpang ka Bandung sabara puluh leunyeur sih centang tupayu kabeh. Sok tingali nu dagang coet. Ibu itu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu. Tapi tukang coet anakna hirup. Bari jeung coetna paling di tukang 2 diharep 2. Da mah 5 juta hijina coet. Mencaru dagang taraje sok digigiwing. Malah simkuring mah di daerah Bandung, simkuring aya babaturan simkuring, hirupna da pa ngajualan tai doma. Nya tiungal kanang dikerukan, dicanakan sakarung dua karung, terus dikana kol buntungkeun, ditarik ka lembang dipake pupuk engkol saminggu dua kali, tilu kali. Eta tina gara-gara tai doma ungkul pan jadi beunghar, Bu. Pan terkena juragan waduk. Aya juragan waduk. Tengenah tungtung. Ya, makanya lamun urang hayang bersyukur mah hirupkeun teu loba kasieun. Ah, geuning ieu bisa susurian. Mun aya wartawan luar negeri mah percaya mah nya nu maneh teh babara katakan kieu. Da lamun isuk aya pengumuman resmi, Ibing beas geus 500 ribu sakilo ah teu kudu sieun. Asa tukang beca bae sakali narik 2 miliar. Ngan jauh ti Medan ke Bogor. Ti Bogor ke Medan, wah balik ti Medan teh ceker tinggal sajengkal. Tukang becana teh nyamuk. Samaruk Medan deket. Ca 2 miliar. Iya, cenah. Mangkaning mawa lomari. Karek samut Karawang ge paes.